Salah saiji bazar amalan Baitul Ilmi anu dikokolakeun di Kecamatan Lembang, Kabupaten Bandung Barat kawilang unik. Pangna kitu sakumna warga anu karereanana ibu-ibu jeung barudak mareuli kaolahan ukur kumacakeun doa turta ayat suci Al-Qur'an. Sababaraha barudak jeung ibu-ibu bangun sarumangat naker ilibiung dina bazar kaolahan Baitul Ilmi anu disorang di Kecamatan Lembang, Kabupaten Bandung Barat poe Minggu paso sore. Samalah barudak geng ngagegekan saban stand keur nyangking jajanan anu mangrupa kadaharan jeung inuman. Tapi eta bazar teh teu gratis, tapi teu kudu ku duit. Horeng, warga anu boga karep balanja kadaharan jeung inuman kudu macakeun ayat suci Al-Qur'an. Saban stand geng ngindekeun surat anu beda-beda anu kudu dibacakeun kunu meuli. Timimiti surat Al-Ikhlas, Al-Falaq, doa samemedahar jeung sajabana. Rea warga anu meuli anu salah ngalafadzkeun surat anu kudu dibacana sarta diulangi deui tepi ka bacaan ayatna bener. Tuk nepi ka dibere kadaharan jeung inuman. Eta bazar teh diwegan ku 40 stand kaolahan inuman. Karereana saban stand ditulisan syarat bacaan surat jeung doa selamat dunia akhirat sarta doa dilancarkeun rezekina. Horeng eta kegiatan bazar amal jeung doa teh dikokolakeun ti saprak taun 2008 anu ditaratas ku Hajah Nani Rohayani anu boga yayasan Baitul Ilmi Al-Amairah. Baca doa kan yang ngirim ini orang tua murid, kadang menyendiri di luar juga ada. Terus kalau makanan boleh, Oma juga nyiapin meja. Umpamanya mau didoain anaknya di Yerusalem, mau bacaan apa, mau surat, apa mau hadis, apa mau boleh bebas. Jadi itu dikasih tahu sama anak-anak biar dina emprona lain ukur warga anu ngarasa bunga ku eta kagiatan. Respon positif ge diebrehkeun ku nu boga stan. Pangna kitu eta warga teh ngarasa bagja dume stanna rea didoakeun ku nu mareuli daganganna. Dina enas-enasna eta kagiatan teh dipiharep mampu ngawewegan edukasi anu hade, boh pikeun santri, boh pikeun warga di sabudereunana sangkan salawasna ngapalkeun mangpiran doa sarta ayat-ayat suci Al-Qur'an. Samalah eta kagiatan ge bisa diwanohkeun pangaweruh ngeunaan endahna sodako. Algi Muhammad Gifari, Bandung TV.